tah. Ini susu susu. Heeh, sarua. Oh, vanila. Terus sinawan. Sarawet dua, vanila dua cenah bi. Ieu anggur hiji bi, anggur merah ieu. Anggur ya. Ieu mah anggur mah ya. Aku undang deh. Aku undang. Ini gambar apa, Dek? Pulang. Ini apa? Ya aku bae korupsi. Amna kieu. Eta vanila cenah. Lebih neng. Ya, langsung gitu. Aku ya. Boleh? Oke. Oi. Kayaknya gini ya. Aduh. Anggur. Gak ada Dede. Ya salah iya, lain kawan sinaranginan. Nyebuan rebaran. Emang sama. Coy. Jadi enak banget. Ditanya eta bakso ada aya adik. Aduh, sedih banget ah. Capek euy. Lagi minum ini. Di diet ya, guys. Iya, teh, jang, jang. Udah, urang rek ngomong ka maraneh. Ngomong naon? Urang masih teu ngeunah euy, masalah kamari. Teu ngeunah ku naon? Soal kamari teh si Biong. Eta inget keneh masalah nu kamari. Da urang masih teu ngeunah bleh. Terus mana ayeuna yang kumaha? Da urang mah hayang nama dianggeuskeun secara pribadi. Soalna urang masih teu ngeunah disebut baju ngapung. Emang bener sih dak, si eta teh rada polontong ka saluhureun teh. Nya ayeuna kudu kumaha tuh dak? Ayo tuh urang teh ngelas kentungna. Ayo ayo. Mangkat. Wah, harus kentungna nya. Itu euy kena. Mesin es kentung ka dieu. Kan baru ka mana nya? Bingung jeung sorangan mah. Siga jelema tanyakeun ah. Boba manehna apaleun. Siga wau jelema teh. Oh, ieu mah si Amang ieu mah kebon sampe. Tanyakeun ah. Mang, nempo barudak teu? Bade ka saha, Jang? Ka barudak si Keling si Kutep, Mang, si Able jeung si Kentung, ningal teu? Oh, barudak nu kamari parasea lain. Tadi teh asa aya di saung Amang. Parasea kunaon sih, Mang? Da abdi mah teu apal naon da karak balik ti pasantren soalna. Ayeuna teh ujang ngiting teh asa nes. Nya muhun, Mang. Geuningan terang sih. Nya apal atuh, Jang. Da urang teh babaturan bapa maneh. Nya atuh, Mang. Teras enak saung Amang teh paling mana atuh? Abdi hoyong Amang ka barudak. Tuh paling ditu, Jang. Tapi kela sakalian pang nyimpenkeun ieu suluh ka saung Amang. Nya, mangga, Mang. Mana atuh? Nya mangga, Mang. Kanggo naon eta teh, Mang, suluhna, Mang? Yo, kanggo si emak ieu. Nyanggo ya si emak nya? Mana, Jang Mang? ya? Hampura nya. Oh, nya, Mang. Hampura nya. Ya, mangga, Mang. Ngagawekeun. Ya. Kami jalan aja. Nya, Mang. Mang, assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Kade Jang di jalanna. Ya, Mang. mana nya saung teh nya? Oh, itu tujuan mah tuh. Oh, di darinya barudak teh tempatna. Aduh, murah pisanan. Sepi anjing lah. Kalem sih boleh anjing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tep. Ling. Ayo, Eh, Bleh. Teu keur iraha maneh balik? Di kamari sore orang karak balik dah. Ah, itu mah di kobong. Boro-boro betah ling, hese dahar di ditu mah. Ai si Kentung ka mana orang tara ningali geuninganan, saprak kamari balik oge. Dumu kurang gini neangan. Ya, tapi orang tadi pas keur nganterkeun suluh pan, orang papanggih si Amang pan di ditu eta teh suluh si Amang. Si Amang teh ngomong cenah grup maraneh parasea, parasea kunaon atuh? Orang teh nyaho. Tepira si Bio moyokan si Keling baju ngapung. Orang teu ngeunah ting, dihina kitu. Tuh, nya geus lah. Pokokna mah masalah kamari mah geus tong dibarahas. Mending baperan mending maling. Enang mang enggeus mending daripada nungguan si Icel mending main kaleci. Cuma tinggi sunu halangan. Nah, langsung nya bicara si Amang. Sok mangga mangga. Kamu tuh dagoan. Dagoan, kamari mana teh ulin? Urang teh kamari teh mantuan kolot, tereh panen. Waduh, tereh cair euy si eta. Emangna es batu dicairkeun. Do, boga duit teu? Teu boga kunaon kitu? Ang meulikeun es haus urang. Eh, dasar bentar ane tut. Ah, nuju nanti dari ya. Coy, tong maserkeun es kanggo Aa. Nya, A. Ya duitna. Jewang aja coy. Nya, A. Gabut. Kali kali gitu ya. Aing jagoan kali kieu mah. Kemana coy? Hadiah dititah, A. Dia titah ku saha coy? Abiong jeung Adodo. Oh, heuh, aya antung ka mana? Gering A di bumi. Oh, ai si Biong jeung si Dodongna di mana? Coy. Di itu A. Satu A, ka warung heula. Ya mangga coy, kali jalannya nya. Ya. Ayo deh, we. Ngeunah di dieu ge. Lega euy. Coy. Ini naon, Kang? Bleh, minum duit bleh. Di dieu, di dieu, di dieu. Ya gue juga. Yang penting dia mah. Mana 5 jari, 10 jari, sabaraha. Nyeun we lah. Itu teh eling cenah. Ah, ini blok euy kalecina. Donat jatuh. Benar, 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 benar. Kajin lah, kajin lah. Apa kita? Itu tong dicokotnya, ieu pempon nu adi urang soalna. Kira mun misalkan geus maneh meunang keluar, urang keun deui. Urang lain pajonan nu bodas. Ling main nu hideung ling, jeung kulit. Aya ada nu bleh. Ieu tah beda ieu mah nya. Ieu sukro ieu bocah. Itu kompi nya. Kompi pa, emang uji subut. Kompi pa apa? Anu mimiti aja. Kompi pa lah om gambreng. Eh gitu lah. Aduh sok. Nasib apes. Yuk, ngajajarnya, jajarnya. Ayo dia. Siap, Leh. Mulai atuh. Di. Ah, Wis, jilid, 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 jilid. Menang lah mah urang we. Eh, cokotan heula tah. Tah cokot tah. Apal mana teh sirik ka urang pada bebenangan. Itu eta sih. Serius ini nih. Ngan eta we ngan iri we. Langan kela mana? Oh nya. Eta teh kagok tah hiji ditu geserkeun. Oh, belagu hirup di Sarwana. Sarwana sih. Mana gitu? Mana gitu? Mana? Maaf lo pahit teh. Sok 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 sok. Ya kudu kuat. Eta. Mana? Eh, sok. Sok teh sok sok. Pasti belagu da apa enggak? Cas, ces. Gila sih kablu maghrib. Ah, kan apa we? Abdi mana kojona? Ini. Yo mleh. Leh, leh. Ya, dia ya useup. Mana di dinya? Di mana? Di mana? Oh, di dia. Dia di dia, eh di mana? Sok, jang ya. Dulu amang jang. Oh ngalah tuh nanti hayang meunang. Hiji mah teu kudu naon, alhamdulillah. Ah, apa ya? Bisa mereka sok sakali deui, sakali deui. Nya di dinya. Di dinya atuh. Sepuh. Sepuh mata apa lah geus 2 tahun teman. Ya, di ya. Ya. Geus ele ele. Bae geus. Sok sok. Jalan urang heula. Sok atuh. Mau beunang sep. Beunang hiji sep tah. Eh dua. Hiji tah balikeun umpan. Balikeun umpan. Yang balik. Dua kali itu balikeun umpan. Ayo bro, leng. Neleng. Ah bodoh sih. Ah, belat eta mah. Belat, belat. Eh, urang deui. Ah, cia. Belat. Mana ini ting? Ya. Komo bet pisan eta. Nah, datang oke euy. Tah budakna. Teh. Satu A, esna. Jang Icoy hiji. Ah, Jang Icoy hiji tanya. Ya, nuhun. Eh, lumayan euy. Nya mantakna kudu daek dititah. A, tadi anu nanyakeun grup si Utep. Di mana ayeuna? Di ditu A. Yong, cang ah, ayo ah. Ayo. Aduh, angin A. Ayo, coy. Ayo coy. Hicing atuh hicing. Banyak nih. Ayo Ling, maju, manehan. Kelak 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 kelak. Si Biong itu. Aduh, aya naon Aduh, aya naon euy lalumpatan kieu. Aduh, ting, kaulang deui nu kamari. Ayo ah, udag. Ada orang masih teu Ada orang masih teu ngeunah bleh. Ayo. Oh, barudak nu kamari parasea lain. Tadi teh asa aya di saung amang. Tuh, palid ditu, ke teras di dieu, ka ditu we mengkol, ke aya saung. Tapi ke heula pangnyimpenkeun heula. Ieu Ieu Tuh, palid ditu jang. Tapi ieu pang saka Cing. Apa nasi kamar? Eh, kakak rekam. Hah? Tuh, palid ditu jang. Tapi kela sakalian pangnyimpenkeun ieu suluh ka saung amang. Nanyang. Eh, dasar bentekan itu. Bye aja. Bye bye. Kemarin. Dasar bentekan itu. Naon sia? Timon. Fatma Nap. Eh, dasar bentekan itu. Ayo balik ka dieu, balik ka dieu, balik ka dieu. Ayo, bisa.